Naon ini mah rariweuh. Kang, walungan surut juang ngala toy yuk. Lah, panas nih panas. Panas-panas kumaha di Kang daripada dahar jeung belum pedah yuk buru bawa emberna. Aing mah. Ayo teh lah, akang rek mau ember. Heuh Kang, buru tong lila. Ih, kumaha di? Ayo Kang. Panas-panas juga kieu mah ngala toe. Tuh nya surut Kang. Surut sih surut. Aduh, lah saya kumaha di gini Kang eureun rusuh tadi. Yeuh Kang ya cecenet lumayan. Ada cecenet atah keneh. Ah sakira Kang tuh ya. Ngeunah. Ya jangan Kang. Pahit bedung. Asik kalah seserian di dinya Kang, bantuan geura yeuh kamari ge susu meni meakeun. Hah? Cok be lah, toe mah Kang mah teu beuki ieu. Awas ya engke lamun meakeun. Kang. Hah? Kang. Kang. Kunaon ye? Kang. Tapi bohong. Mah. Bohongan waduh. Aku menjerit merata padamu oh Tuhan. Hah, tambah nari kita ngejerit mulu. Ngeliat laki kagak gablek kerjaan. Tidur mulu. Sekalinya bangun handphone yang dipegang. Hah, Tuhan, Tuhan, kalau emang mau diambil nyawanya ambil aja dah Tuhan dah. Bagian dah, saya udah ikhlas redo jadi janda. Lu ngapa sih bang? Cemburuan banget jadi laki. Kayak bini lu kecakepan bae bang, bang. Siapa yang doyan sama gua bang? Siapa yang mau gado gua bang? Orang ge semua pada tahu bang. Kalau bacot gua isinya ragunan semua bang, banyak binatangnya. Lah sekali gua gonggong kan orang pada kabur bang. Siapa yang mau deketin gua coba? Lu tega banget lu bang sama gua lu, cemburu-cemburu mulu lu. Salah mulu gua, nggak ada benernya di mata lu. Babi lu.